Sampurasun rencangan. Yuk ciong bebarengan diajar ngeunaan materi carita pantun. Tah, carita pantun ieu teh pengajaran bahasa Sunda kelas 12. Naon sih tujuan tina pengajaran carita pantun ieu? Tujuan tina pengajaran carita pantun ieu teh ame arurang maham kana konsep pamekaran carita pantun. Nu kadua nyaeta mika weruh wangun carita pantun. Anu katilu nyaeta mika weruh struktur jeung istilah dina carita pantun. Teras, urang jelaskeun carita pantun teh kumaha wae sih? Tah, carita pantun teh nyaeta carita rekaan atawa carita fiksi anu ukuranna panjang. Jalma anu sok ngalakonkeun pantun disebut juru pantun. Teras, carita pantun teh biasana dilakonkeun ku juru pantun dina pagelaran ruwatan atau sok disebut pagelaran ritual. Pagelaran ruwatan atau pagelaran ritual ieu teh sok disebut mantun dina carita pantun teh. Teras, mantun biasa dipiri ku kecapi sarta dihaluangkeun. Tah, kacapi ieu teh nyaeta kesenian Sunda. Teras, ukuran carita pantun umumna paranjang, dumasar kana mediana. Carita pantun gelar dina lisan sarta ngandung hal-hal anu mere kesan pamonghalan atau mustahil. Jadi, carita pantun ieu teh eusina kesanna teh moal mungkin terjadi. Teras, dina carita pantun teh kaasup sastra lisan, turun temurunna jeung sumebarna tata lepa ku cara lisan. Dina kamekaranana timbul sababaraha versi. Nyaeta aya pantun Baduy, Bogor, sareng Priangan. Upama nilikana eusina umumna ngabogaan pola nu sarua. Nyaeta ngalakonkeun lalampahan raja atawa satria anu keur ngalegaan nagara anyar atawa neangan pijodoheun. Teras dina carita pantun oge aya strukturna. Upama nilik wanguna, carita pantun teh mangrupa wangun ugeran atawa wangun puisi. Tah, di jerona diwangun ku sababaraha bagian. Aya raja, deskripsi, narasi, dialog, jeung monolog sareng raja panutup. Amun digenrekeun tutur carita pantun teh sapertos ieu. Dimulai tina carita pantun, raja pamuka, narasi, deskripsi, dialog, monolog sareng raja panutup. Yuk sasarangan cuang genrekeun. Naon sih struktur cerita pantun maksud tina raja pamuka? Tah, raja pamuka teh eusina mangrupa sanduk-sanduk ka karuhun lantaran rek mimitian mantun. Sanduk teh hartina menta atawa idin. Nyaeta menta pangraksa jeung pangriksa tinu pangageugeuh eta lembur sangkan saralamet. Ngilik tina eusina, raja teh lain bagian tina carita, tapi bagian penting dina pantun. Raja ieu ciri utama ngabedakeun carita pantun jeung seni sastra sejenna. Raja teh salilana aya di bagian awal carita pantun, jadi moal aya di akhir caritana. Pasti weh raja mah pasti ayana di bagian awal wae. Aya panjang, aya nu pondok. Janten beda-beda kumaha nu ngadamelna. Panjang pondokna raja jeung beda-bedana henteu gumantung kana carita nu dilalakonan tapi leuwih gumantung ka juru pantunna. Contoh raja teh nyaeta eul kukus mendung kamanggung. Kamanggung nada papayung. Teras oge kadewata nada suka. Kapohaci nada suci. Kuring rek diajar ngidung, ngidung carita pantun, ngahudang carita wayang. Contoh raja eta nyilokakeun nyukeruk laku nu bahayu, mapai lampah nu baheula, lulurung 7 ngabandung kadalapan keur sorang. Bisina nerus narutus, bisina narajang alas. Tah eta teh sadaya mangrupakeun contoh raja. Teras contoh urang jelaskeun nu kadua nyaeta bagian narasi. Narasi teh nyaeta bagian anu ditepikeun nalika juru pantun nyambungkeun hiji kajadian kana kajadian saterusna. Beda jeung deskripsi. Lebah bagian narasi mah henteu ditembangkeun. Tapi sanajan kitu, angger bae dipiri ku kecapi, najan ukur digalantangkeun bae oge. Contoh narasi sapertos kieu. Jadi bari ditembangkeun ku kacapi macana sapertos kieu. Caturkeun ratu di manggung, carita di kahyangan. Guru minda kahyangan, anak dewata cikahna. Titisan guru hyang tunggal, seueu batara di langit. Ngabujangga di paradiewata, kasep taya papadana. Keur mejeuhkeun teguh cangcut. Teras contoh nu kadua nyaeta tuluy ngimpi kagungan bebene, sarupa jeung Sunan Ambu. Ngalingling ngadeuleu maling, geus nganggo raksukan, salin jenengan kana lutung kasarung ku sadulur, kasimpang ku barayana.
Teras contoh narasi nu salajengna nyaeta cedok nyembah indit nusap birit, angkat nusap sinjang bisi kawirangan keur ngagula. Teras anu salajengna nyaeta struktur cerita pantun deskripsi. Bagian deskripsi ngagambarkeun tingkah paripolah tokoh carita dina hiji kajadian. Sapertos Putri Dangdan, lengser lumpat, satria perang, satria ngapung, hayam diadu jeung sajabana. Jeung ngagambarkeun pangsara hate, sedih, ngangres, ngenes, ambek, serta ngagambarkeun kaayaan. Tah, bagian deskripsi ieu sok dihaluangkeun ku juru pantun, nu matak sok disebut oge papantunan. Kaasup bagian nu dipikaresepan lantaran umumna juru pantun ngagunakeun gaya basa pebandingan anu lucu keur karikatural pikeun ngagambarkeun kajadian atawa kaayaanana. Tah, sapertos ieu contoh deskripsi teh. Contoh deskripsi dina pantun lutung kasarung ngagambarkeun kaayaan Purbasari sanggeus diborehan keler nahun ku Purbararang. Udak hodok diborehan, lain teu wani boborehan. Dipulasan keler nahun. Nu geulis ngadadak goreng, hideung batan wadah teuleum. Babang awak batan gogak. Sapertos kitu. Eta teh dihaluangkeun. Teras struktur carita dialog. Tah, dialog teh nyaeta paguneman antara para palakuna. Sakumaha umumna dina karya sastra liana oge, dialog teh diantarana pikeun ngagambarkeun watek atawa karakter palaku, ngalancarkeun jalana carita sarta nepikeun gagasan. Contoh dialog. Adi, sia hayang hirup? Henteu. Teteh, teu kaangkat, teu ngalangkungan mapalang. Mana hirup ku Gustina, mana mawas ku Sang Widi. Waluya ti kawasana teu beunang dipake kahayang ka embung. Ing hale kari kumaha pangerasakeun jeneng si teteh. Lamun sia hayang awet hirup, di ditu pinggoneun sia di Gunung Cupu Mandala Ayu. Mandala kasawitan di hulu dayeuh. Nah, sapertos itu contoh dialog teh. Janten arurang tiasa terang kumaha sih jalmi ieu teh sikepna atau watekna sapertos itu. Teras anu kalima nyaeta struktur cerita pantun monolog. Monolog teh nyaeta carita sorangan atawa dina jero hate. Contoh monolog teh nyaeta lutung kasarung. Kieu contohna. Ieu teh anggap keur ngobrol sorangan atawa dina jero hate nya. Karunya teuing ku aki panyumpit, gila ku ruksak, dideuleu pakuwon, jeug lain enggon jalma, rekna neda kasunan ambu, ka ambu neda pituduh, karama neda papatah, muga tulusnya pangjurung, muga laksana pangjiad, rek misalin aki panyumpit, peuting ieu. Tah, sapertos kitu janten teu aya batur, teu aya nu ngajawab. Nyalira we ngobrolna teh. Teras struktur carita pantun nu kagenep nyaeta Raja Panutup. Tah, Raja Panutup ieu teh eusina mangrupa sanduk-sanduk ka karuhun lantaran rek mungkaskeun mantun. Contoh Raja Panutup teh sapertos kieu. Pun sapuun hayang Prabu Wastu, pangampura anu diseja, boh bisi langkungnya saur boh bisi bahenya carek. Kami ngandarma mitutur lalakon dilalakonkeun. Tah, eta materi dina carita pantun pangajaran bahasa Sunda kelas 12. Mudah-mudahan sadaya materi ieu tiasa diserap ku arurang sadayanya. Hatur nuhun kana perhatianna. Sampurasun rerencangan.